untuk terus maju membangun Indonesia. Ku persembahkan seluruh jiwa raga untuk terus maju membangun Indonesia. Generasi harapan, generasi harapan untuk Indonesia sejahtera. Ibu-ibu, bapak-bapak, ini orang ngalajengkeun deui kana nyata pengertian penelantaran. Waalaikumsalam eta Pak Ujang. Pak, aya teh ibu-ibu ataupun bapak-bapak nu terang. Naon sih ari penelantaran teh? Dilukeun, Pak. Dilukeun. Terus kemudian antep. Ai seorang ditamo jadi si sepuh teh kamarana kan aya nu Arab Saudi jadi istri teh bapana damel. Jadi kadang yang antepkeun diluhurkeun jeung ninina, kadang ti orang dagang sagala rupa paling penting. Sagala rupa dicaplurkeun beunanya. Tah kitu. Tah ibu-ibu, sinarang bapak-bapak, upami misalkan kurang sapertos kitu teh dilantarkeun gitu nya, gitu teh. Salarosna teh namanya penelantaran teh dicaplurkeun teh nya tadi sareng bapak sareng ibu dicaplurkeun beunang. Teh aya pengontrolan sapertosnya. Tah ibu-ibu sareng bapak-bapak coba ditingali dina buku pintar halaman 33. Nah, cobi eta aya nya namina kasus patasripin, kasus tasripin, kasus tasripin. Cobi dipangkerna eta tingali di halaman berikutna eta aya contoh kasusna. Saha bade macakeun kasusna? Nanti Pak Masuk mana Pak eta Ujang. dan si kisah tas ripin ieu nya Pak. Coba dibacakeun aya kasusna eta. Oh nya. Aya mereka pergi bekerja di Kalimantan bersama kakak tertuanya. Sementara ibunya meninggal akibat tertimbun longsor saat sedang mencari pasir satu tahun lalu. Ketika adiknya kini sangat mengandalkan tasripin yang setiap hari harus bekerja di sawah dengan mencangkul, membersihkan sisa-sisa padi serta menanam padi bersama warga desa pada saat masa tanam. Nah, hampir setiap hari Tasripin mesti pergi ke sawah untuk mencari uang demi menghidupi ketiga anaknya, Pak. Kalau berangkat ke sawah jam 7 pagi dan pulang jam 12, kadang sehari dapat 30 sampai 40 ribu sehari. Itu dibelikan beras, sayur dan sisanya untuk jajan adiknya. Jelas bocah tersebut yang putus sekolah. Pagi sebelum dia berangkat ke sawah, Tasripin harus memasak nasi dan sayur untuk adik-adiknya. Selain memasak, dia juga harus mencuci pakaian, menyapu dan memandikan adik-adiknya. Tapi bukan hanya sekedar memandikan dan memberikan makan untuk adik-adiknya, dia juga bertanggung jawab terhadap akhlak adik-adiknya dengan mengajak adik-adiknya sholat dan juga ngaji di mushola depan rumahnya. Itu Pak. Atur nuhunnya Pak Ujang. Terus nanti macakeun carita Pak kang si Tasripin ieu. Cobi Pak Ujang sareng kelompok anu sanesnya kelompok ieu sareng si Ipa kelompok Pak Ujang. Cobi mungkin eta aya pertarosan di abdinya. Nah, cobi tah pertarosanna cenah apa saja pekerjaan dan tanggung jawab yang dilakukan oleh Tasripin dan dalam menghidupi adik-adiknya. Ya kertas nanya. Sebenarnya mohon. Tak anu kahiji ibu-ibu atau bapak-bapak apa saja pekerjaan dan tanggung jawab yang dilakukan oleh Tasripin dalam menghidupi adik-adiknya. Tadinya. Sama ibu-ibu lah. Sami. Nu kaduana atau setan kahiji? Nu kaduana. Apakah yang dilakukan tersebut layak dilakukan oleh anak seusia Tasripin? Teu Pak, maksudnya. Nu katilu, apa yang seharusnya dilakukan oleh ayah atau kerabatnya terhadap Tasripin dan adik-adiknya? Jadi nguruskeun geranna. Ya. Sok pas ditulis eta jawabanna dina kertas pelangana. Nah, cobi nya saha anu bade macakeun? Abdi Pak. Sok mangga. Ujang. Janten kegiatan anu sok di
dilakukan ku tasripin teh nyaeta sok macul melah pare terus oge ngabersihan sisa-sisa pare jeung sajabana Pak. Terus oge kangge anu dilakukan tasripin tadi menurut abdi mah eta teh teu layak hawatos da kangge ka anjeunna masih awet tos di ieu tos damel repot kitu nya Pak. Terus oge katiluna mah kedahna panginten tadi soal bapak panginten cenah kedahna kumaha kerabat sareng keluargana kedahna mah keluargana teh memperhatikeun nya upami teh aya bapana panginten aya kerabatna kitu nya ngurus anjeunna ulah dugika terlantar sapertos kitu hawatos kitu nya. Atur nuhun Pak Ujang kana walarangananya. Tah ibu sinareng bapak bahwa eta kan murang tasripin teh murang kalih nanya murang kalih bapakna namina teh bapakna teh anu bekerja di luar di luar pulau nya Kalimantan ya Kalimantan. Tah eta teh ibu sinareng bapak anu dilakukan ku orang tua anak tasripin eta itu teh tidak layak atanapi disebut nate penelantaran anak gitu nya tah bapak si bapak anak tasripin itu sudah melakukan penelantaran anak gitunya bapak. Nah ibu sinareng bapak tah ayeuna bahwa tidak dilakukan kewajiban dan tanggung jawab orang tua dalam memenuhi kebutuhan dasar anak termasuk kasih sayang dan perhatian dengan itu teh disebut nate penelantaran anak gitunya. Tah sapertos dina ieu dina gambar ieu nya dina picatna. Tapi karena tadinya ya dibagikeun ku abdinya sateacana dimana ku abdi berbagi. Tah tinggal dina ieu pengertian penelantaran anak. Tidak dilakukannya kewajiban dan tanggung jawab orang tua atau pengasuh dalam memenuhi kebutuhan dasar anak baik fisik, psikis, rohani maupun sosial gitunya tah. Fisikna nyata tadi teh benernya ditelantarkeun urang kali teh di mana gitu nya mamna gitu nya nanti salurana lah gijina teu katiekeun. Psikis nyata psikis teh kemampuanna atau napi otakna gitu nya teu di sakolakeun tanya seperti itu. Rohani nya kitu teh berenang nan teh seperti agama pendidikan agamana pangintennya Pak. Tah maupun sosial teh kehidupan sareng tatanggina atau jeung era rancanganna pangintennya Pak. Tanya tah anak terlantar adalah anak yang karena suatu sebab orang tuanya melalaikan kewajibannya sehingga kebutuhan anak tidak dapat terpenuhi dengan wajar baik secara rohani, jasmani maupun sosial. Nah itu tergantung atau tapi terkandung dalam dina pasal 1 Undang-Undang 4 tahun 19 atau tapi 1979. Tah itunya ibu-ibu coba ditingali eta aya oge dina halaman 35 tentang pengertian penelantaran tehnya ibu kan dibuka bukunya